Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Punten, warahmatullahi wabarakatuh. abdi di dia pada wawancara tentang jurusan farmasi. Langsung wae abdi ngawawancara salah siji teteh nu di dia. Punten teh bade ngawawancara tentang kefarmasian. Naon ari farmasi teh? Farmasi teh ilmu tentang mempelajari obat-obatan. Oh, ilmu tentang pelajari obat-obatan. Mohon Sawae jalmi anu tiasa asup ka farmasi? biasana mah nu dipentingkeun nya Nya, eta lulusan IPA nuhun. jeung SMK biasanya. Nya. Kadang aya nu lain jurusan jadi IPS ge aya nu asup di farmasi. Oh, tiasa wae. Heeh. Oh. Atau yang lebih sering juga yang lulusan SMK farmasi. Oh, nuhun. Terus kamana wae tempat kuliahan anu aya farmasina? Mun di Karawang Nuhun. eta di UPP Nya. jeung Unsika. Oh, di Unsika. Mohon. Mohon. Kunaon teteh milih jalur farmasi tibatan jurusan anu liana? Soalna farmasi teh soalna teteh teh minat pisan ka obat-obatan teh. Oh, Jadi jurusan obat-obatan. ngalanjutkeun ka dieu. Oh, nya. Terus iraha teteh mimiti asup kuliah tahun sabaraha? Tahun 2018. 2018. Nuhun. Kumaha carana supaya generasi muda tiasa ngembangkeun farmasi ngajadikeun numpang alus-alusna di masa depan ge? Saran teteh mah Ya. membangkitkan semangat itu dari diri sorangan. Naon jadi kesalahan? Jadi mun diri sorangan geus nerapkeun ngebantu sesama Ya. dengan mengetahui obat-obatan, kita bisa membantu orang-orang yang sedang sakit. Oh, iya. Terus kita bisa tahu obat itu penting buat diri kita sendiri, buat orang tua juga, buat pasien-pasien yang lain membutuhkan juga bisa. Oh, iya. Ya, atur nuhun sakit wae teh. Mohon. Ya. Ampura nya bade ieu ngaganggu jadinya. Ya. Itu wae terusna kurang kirang lebihna minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.